urusan anak naon? Upami Bapak Semar pala uningan. Abdi teh saleresna mah Rayina Setia Ragen, Bapak Semar. Rayina Setia Ragen? Sumuhun. Ah, Bapak mandok. Tingali adina kieu kumaha lanceukna? Gagah ah. Pak kumaha cicing jang? Ieu teh Rayina Setia Ragen. Sumuhun abdi teh Bapak Semar Rayina Setia Ragen. Nah aya di dieu abdi teh seolah-olah disapa kunu jadi bapa diusir Bapak Semar. Diusir ku bapa? Sumuhun. Nah salarisna mah bapa abdi teh kadang-kadang guyub bogoh kunu jadi lanceuk Bapak Semar. Bogoh ka lanceuk? Sumuhun Bapak Semar abdi teh bogoh ka si lanceuk Bapak Semar. Abdi teh baheula mah henteu kieu banget teh Bapak Semar baheula mah henteu kieu biasa mode jelema biasa. Tapi abdi teh dikutuk disupata kunu jadi bapa gara-gara abdi campelak kunu jadi kolot. Dikutuk ku bapa gara-gara campelak. Sumuhun. Pak ampura abdi pa. Naon jeung ampura teh sapa? Sieun meureun si goblok. Yang dikutuk. Pak, ampura abdi, Pak. Ulang ngutuk abdi, Pak. Moa jangan sekali-kali dicampelak dikutuk jadi tai koy. Anjir ciraka euy. Jadi anjeun teh dikutuk. Dikutuk ngaronna urang ngaronna kidarang ngorelengan desa waspada masing iatna bisi aya dapat cabaya tengah putih kerja. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya si Cepot mengharap kepada hadirin semuanya untuk mensubscribe, like, komen dan share channelnya Bos Nirvana. Sekali lagi channel Bos Nirvana lur, thank you. Sarios di marga sopana. Marga jalan sopana alas pring gading ancala. Semar Badranaya sapala putra nuju lumampah ye Semar nyaeta bade ngalamar Dewi Setia Ragen itu ujaring carita. Ari dawala mah atoh malahan ngadukung ka ye Semar bade nikah. Ari asra jingga mah ngadunjuk beras cibris. Sajajalan amek-amekan wae. Rungsing. Ari di jajanan mah daek. Tapi ngadukung mah henteu Semar bade nikah deui. Ya. Ka akang si laing si dawala ka dieu keutuh ucu mawa kaca dewek rek ngeunteung geujang. Heeh, da meureun dewek teh kudu ganteng saeutik ku cu. Kudu glowing ari rek ngalamar awewe mah deuleu ucu. Heeh. Ka dieukeun micido keutuh ucu. Heeh. Eta parfum cap duyung teh ka dieukeun. Urut tumawat kamari leucu. Minyak si nyong-nyong teh gini. Ha, ka dieu kakang si lain kitu jang. Bye.
nung silaing geus sayang disampur dina impian deul ucu. Dakwah teh moal hade bubujangan wae. Dewek teh masak-masak sendiri. Cuci baju sendiri. Hidup ge sendiri. Bagaikan angka satu deul ucu. Lain kabanyo deul ucu. Geus sayang disampeur ku dewek inung si lain geuleuh. Ari sidawala mangga dukung ka uwa teh ucu. Ngan si cepot uring-uringan wae. Teu satuju ka dewek-dewek rek kawin deul ucu. Padahal da dewek teh ucu hayang anu mangnyeuseukeun. Hayang anu mangnyangukeun unga poe dewek nyeuseuh sorangan, kadang-kadang nu cepot ka diseuseuh ku aing. Hayang aya nu ngurus wa teh ucu. Eta ge si cepot sakali-kalieun mah osok naek nyangu ngan gigih wae ucu. Saminggu uwa ngadaharan sanggu gigih kermieun yang tai teh. Teh pasti eta mah. Pasti atuh. Gegetret we uwa eudak kermieun meureun gigih wae. Moal terenyem wae. Heeh. Jang, da wala. Abdi ka dieu jang, siap bokap. Pak Jan, dama-damaan abdi punyeun abdi. Ku abdi bakal didukung bapak palai kagungan garwa. Da panginten bapak teh kedah berkembang biak. Manya bapak sesoranganan wae heueuh jang-jang. Ari lulur tos diangge ku bapak sari bangkuang. Ngeus jang, ngeus. Mete hurik bapak teh ari kawin mah. Nya meh tebelang ari kawin mah heueuh jang. Nya ari bulu mata palsu tos dianggo. Nah, sia teh aing jalin awewe ih lalaki ge ayeuna mah make bulu mata palsu meh centik. Nya. Bilih bade ngangke kontak lens. Bapak diangekeun ku abdi kontak lens ieu geuningan oray. Sebelah orang, sebelah ucing. Ah nah, siate. Eta kuncung bapak bade dipikok, wak ucung. Eta kuncung bapak bade dipikok. Banting sia goblok. Nya. Eta huntu hiji bade dibehal. Nya. Yang tong kaleuwihan, ih sanes kaleuwihan ka nya ah ieu mah. Bapak bade nganggo gamis. Aya ti Umi Queen gamisna. Nya. Ngangedasi moal bapak. Jang cik lah nu pantes make naon dewek bae dewek jang. Kayak urang nyewa mahkota bapak. Nya make mahkota tuluy make kopeah. Tutupe ku helm. Mana si cepot duka apa si cepot teh uring-uringan wae le. Geuning si goblok. Ua we ka aing geuh, dieu aing. Ka dieu jang, ka dieu jang. Malam kali
Malaysia. Temenang gitu kak kolot ya. Temenang gitu bapak tau sia. Sia tete satuju aing kawin, aing kawin mah satuju ngan kasaha na ieu. Nu jadi masalah na teh kasaha na dengekeun budayut. Tengukur kakujur tengumang ka awak. Naon ai silaing? Naon silaing? Naon silaing? Make jeung hayang kawin ka anak raja na naonan ieu teh aki-aki teh? Gableg naon? Bapa teh gableg naon? Ah teu meunang kitu cicing. Gaganggu ka aing centang sawai. Nu wirang mah moal sia aing nu wirang mah goblok. Anak panggedena mende upang warah ti aing meureun. Naon maksudna yang kawin ka anak raja teh naon? Ha lain ceuri budayut. Yeuh, lamun hayang kawin kudu sababan sataning. Make jeung hayang ka anak raja anak monyet lo bae keneh. Lamun hayang kawin doma ka nu madeui jelema ka jelema deui. Nah ya aing naon kelenci bapa mah. Tu kawin jeung marmot. Teu meunang kitu cici, meunang kitu meunang goblok cici. Minta jawaban anu pasti naon maksudna bapa hayang kawin ka anak raja. Heuh, ku aing dijawab. Tuan sagedeung, tuan naon? Beres lagu goblok. Nuk kalah kongan
Batur ongko bapak pernah sesauran kudu ngukur kakujur kudu ngumang kawa. Ulah ngajul bentang ku asiwung maledok pakel ku muning jogjong deri buah loa. Ayeuna kahayang bapak teh ieu teh lahuta. Teu logistik, logika cicing kumaha lah. Aing gramek pamohalan ieu teh bapak yeuh. Ieu teh bapak teh raja ka raja deui. Raja non raja sangsara. Entok geblek hiji ge uhuluan. Eta ge dipauk kemari. Ayeuna bapa hayang kawin ka anak raja, make ieu tah. Make naon? Make iket. Kabina-bina teuing, ieu teh naon teu satuju teh. Lain urusan teu satuju na aing. Da yakin bapa aing teh ditampik. Geus boga kayakinan aing mah bapa aing ditampik aing nyerina goblok siamana teu nyaah ka bapa goblok pasti atuh ka maka jeung ditampik kawas dukun wae yeuh leuheung aing mah boga pangbirikiran ge ieu pikiranana hayang ditarima ngaca ngaca Semar sakitu beungeut juga entong jaluna teh ya naon aing si lain percaya ka dewe. Ditentu. Heukeun. Dewek teh ieu teh ngalaksanakeun impian dewek jang. Inung si lain teh hayang disampeur setiara geun di Sekar Nume. Hayang dipapaku dewek nu matak aing rek ngalaksanakeun impian. Bandar Nangka. Waduh, eta. Badranaya kitu cicing kumaha aing. Bapak teh teh nabi naon? Aduh. Make jeung hayang ieu dina impian, ih jang. Ngimpi kang jeung nabi ngimpi teh eta mah puguh, dewek teh hayang ngabuktikeun deuleuh jang. Naha bener atawa henteu ceuk dewek? Ceuk abdi mah henteu.
He urang buktikeun sok kae nyaho. Tumpangan hayang nyabi. Tumpangan naon sertifikat imah. Apa nu aing? Ayo heuh. Imah nu aing pamatok sia. Sia masa ukur nempel. Nya ini mah urang pabukti-bukti keneh lah. Lain naon bapa teh lah ampun aing sia deui mun aing mah bejaan kalau teh. Si gareng nepi ka ayeuna frustasi gara-gara bapa hayang kawin. Ngelemu ngapoe. Di parapatan gigitaran. Jeung geus sinaran oge. Sok bayangkeun ku si lain. Bani mina teuing si teh. Tulungan manusia tulungan. Ganeng si goblok. Naon ganeng si teh naon? Siapa beli tulungan teuing. Tulungan manusia. Para rantes teh di leuweung kieu nya. Nya, Kang. Leres. Heeh. Si juri. Wah juri ge, tah hayu juri goblok. Juri mah seuneun tah ieu jalan juri ge dieu. Yang teu meunang geus jungjang jungjang. Awang juri. Keuleuh aing ka bapa teh mah hayang kawin. Eh kolot aya yang kawin aya aing aya kawin teu dilaksanakeun. Nya. Teu dilaksanakeun kumaha sia bogoh ka guru goblok. Da guru na bogohan ka abdi. Naon sia? Geuning abdi teu naik-naik. Di kelas 2 kelas 3 berarti teh bogohan abdi ku guru teh ka abdi. Tulungan manusia tulungan. Ih. Hey. Tulungan manusia tulungan. Nah, ayo eh. Setan si goblok. Bujur aing disebit goblok. Ngarempor diang tai aing. Beda bina teuing. Tulungan manusia. Jang anu tulung-tulungan jang. Oh, tulungan ku bapa tuh eh dewek keur puasa. Dan urusan anak puasa nyilungan batur. Heeh. Nya ku bapa aing teh calon panganten jang. Teu menang jauh teuing. Dipingit. Ayo. Istirahat. Tulungan anjing. Gitu. Eh, sia kurang ajar sia. Deuleuk ku sia leumpangna. Sia reueus gableg bapa leumpangna kitu. Oh gagah-gagah rek kawin teh baheula teu robah-robah leumpang teh kitu heda. Doraka ka kolot si eta nya. Heuh, permisa. Teu aya sanes ieu tu maka ting eung si teh. Ya, si Boleng jadi kebawakeun dalang goblok si teh. Aya sanes ieu teh jaka kintiri anu kabeungkeut ku ari air lagrag di tengah leuwih. Yang kalau teh udah dikitu-kitu aja ya. Tulungan dulu sih dulu itu tidio dulu jang jang pak buruk ada jang gila kagok siap buruk tulungan jang tulungan manusia jang. Aing sih di mana goblok? Kalakah pagede-gede waduh ka dieu sih teh?
Jang burujang. Burujang. Tolong menak buru menak. Darah biru enggak? Raden enggak? Nya panganten gigi tuan, cing gagah panganten teh, cing wibawa, tolong aneh. Pak Jang, naon eta teuing Jang, nyekeceng aja. Nangkot. Alah, manya panganten dicekek goblok. Dulu itu Jang. Siapa tong pepiluan goblok? Nyari henteu sia teh. Tolong, aduh sia naon anjir. Hey. Hey. Tulungan manusia, tulungan. Naon, Pak? Moal gajah keur nogan. Mudakna ge ku aing heula sia teh. Oh, poho aduh pan budak euy. Ah, salahna jadi potong salahna yeuh. Tolongan manusia, tolongan. Sok tolongan. Eh. Setan, sia ka aing teh. Bener-bener teuing seren-seren aing teh. Tolongan manusia, jang-jang tolongan, jang-jang tolongan. Aya tolongan, naon eta? Sok da wala tolongan. Eh, panitahna ge kaaka. Sia. Gusti nu agung ka aing deui teh mah butuh mah ka aing. Kabeh ge. Sok cikal harinya. Lainnya A naon sih geuning ah. Ai dibuka teh gaur teh mau. We. Eh, power ah. Terus ya. Aya kasih. Sok. Ah. Terus sales mah. Sieuneun si goblok mah. Aya kakeung mah bareng. Heeh. Cing ku aing lah. Nah, meni. Iya, bari sendam. Borong dibuka tidak wala naon. Gaur teu maung. Tah. Ah. Da maung mah terengahkan jelema nu pangharepna. Bener, Kang. Tara, Kang. Maung mah di mana-mana ge bisa loncat ngakan jelema nu pangpaneurina. Nya atuh. Naon da wala ngakan jelema nu pangharepna. Ai bapa da naonan tiris ya. Seseleket kitu si Wan. Seseleket jagang kitu ah perlu teh goblok dah kan kitu naon aing mah. Tiris lamun nu pangharepna anu pangtukangna eueuh. Biasa nama nupang tengah na. Eta bener. Nuka jangkau. Aing tengahnya berarti. Komo misahkan maneh mati da barisan. Naon ite? Aisyah naon goblok. Ha naon? Aing diuk di mana tidak akan mau goblok. Serba salah jaka. Nah, ada yang mang ah, kepatong siap gelo kain. Siapa dah yang warisan ku sorangan, goblok. Udah anan goblok. Tanah tilu tuma, kita kan juragan Arjuna. Kopi hapean si mereng. Cik, kurang buka naon itu dari usin, suka aja yang celengan. Ayah harta kadut. Karun. Anjir, tiga burus kena gawir aing. Dulu itu makhluk naon jang? Tempo jang. Anjir, bapak. Toke segede kieu. Toke. Pak. Gusti bayawak. Anjir. Alah.
ka aki na meureun ka dieu ye. Geuning anjeun teh jelema. Samohon abdi teh jelema aki. Dulu itu Ujang. Jelema goblok. Jika korek api pentul. Alah anjir kakara aing hirup. Aya tamunaina pede da wala urang hirup. Pede naon sia. Sugan tina goreng teh aing ge unggul. Pikeun nu leuwih goreng teh patan aing. Allahu akbar kapejet ge jelema ampun. Da wala naon aya nu kieu naon parabna nya euy. Cacing kremi mun. Dulu itu anjeun teh kunaon? Abdi teh bapak eta aki abdi teh kabongkeut ku areuy-areuy. Dulu itu tos lami. Aya samingun. Ulu. Samingu. Sumuhun abdi teh samingu nuhun ditulungan ku bapak aki. Sami-sami. Dupi salira teh saha ieu teh bapak aki teh? Di SIM abdi. Sumuhun. Semar. Semar. Sumuhun. Ari eta nu pengker. Abdi ulan. Nya. Ronaldo. Ronaldo. Sumuhun. Ari nu pangpengkerna. Abdi. Nya. Ayu Ting Ting. Ayu Ting Ting. Sumuhun. Ari anyeun. Ngami abdi teh Sekar Panan Bapak Semar. Sekar Panan. Sumuhun. Ai Sekar Panan teh naon, Pak? Ai Sekar teh Kemang jang ari Panan teh tadi. Tangka anu tadi nu dibuka ku Sidawala. Eta. Oh ieu teh Kemangna Panan, Pak. Heeh. Melak Panan Bapak cing loba. Tinggali buahna ge nu kieu. Lumayan keur nyingseunan beurit. Heeh. Buahna lagi umik. Unik lain umik sia teh. Dupi Bapak Semar teh bade ka mana ieu teh? Kumaha? Bade ka mana? Jisim abdi teh bade ka Sekar Nume. Ka mana? Sekar Nume. Sekar Nume. Sumuhun. Bade naon ka Sekar Nume? Naon, Kang? Naon? Ngomongna narikan. Ka Sekar Nume. Aduh, kaget meureun. Jisim abdi teh bade ngalamar. Ngalamar. Sumuhun. Ngalamar gawe ka Sekar Nume. Sanes. Bade naon? Bade ngalamar istri. Saha istrina? Kakasihna teh nya eta Dewi Setia Ragen putrana Prabu Jinawea. Saha? Dewi Setia Ragen. Setia Ragen. Sumuhun. Anak raya. Sumuhun. Goblong sia. Naon teh? Teu ngukur kakujur teu ngumang ka awak aki-aki make jeung hayang kawin jeung anak raja goblong. Jo marah-marah. Naon jang itu jo melotot? Naon sia teh melotot? Belguk. Cicing si Ronaldo. Naon teh buka mata? Dengekeun ku sia. Nata apa sia teh goblong? Naon? Sia teh rage teh kabogoh aing. Uluh, leujak anjir da wala. Kabogoh na anjir. Wah, ula balik deh ula. Naon kacau. Kacau naon tingali itu kabogohna kieu. Anu hayang bentukna kieu. Kabayang ku sia awewena mau teu jiga jangkrik. Amin-amin ateung. Mau teu jiga tiren si kabogohna teh. Maka yang hayang kawin ka hayang ngalamar setiara geun dipaehan ku aing goblok. Teu ngukur ka kujur teu ngumang ka awak balik si goblok. Naon sakitu awak hidung banget bodas sate pinguin-pinguin lain amin-amin atuin sama kapatutas ya mantong siya goblok natanya hati si tira kita kabung aing amin-amin atuin mantong siya ayah kasentuh bapak dicarekan ku batur ayah jang amek aing dituduh-tuduh ku batur amek gitu ngadon seuri sia teh naon kadon senyum sia teh karena luak lieuk sia teh punten da naonan sia goblok naon sia Bernardo
Tah, mun aing mah tadi tadi tita, cicing. Nganaonan si bapak aing carekan? Sarwana jeung bapak sia goblok. Kami mana teh ngembang lawan jeung bapak sia? Heeh. Kami namina teh sia. Pena stiker sayang tumampara. Iya inggih. Ia setajing adit pampiling ku jaka kintiri tutung kaya nanang masing pati temakaning pelaya nanaunan ayanak yang aduh gusti nu agung lanceuk aing ku naon sate nanaunan goblok modar beres heula goblok. Bila-bila teuing sok sapinguin gelut jeung aing hayang. Dulu itu ujar. Makhluk naon dulu eta? Anak aing nepi ka tararutung kieu dulu. Deudeuh teuing si cepot irungna ka krenghek kitu. Jang. Korongna ge tararutung dulu. Boh hangit kieu dulu jang. Hangit korong deh. Si lain mati, lainnya pastina perlaya, lainnya mangsana puput umur, lainnya waktuna. Hiji hirup, hiji nu hirup, hiji kahirupan gumulung jadi hiji. Kulit waru angen daru seneng gua, cager mana? Heureudeung blog kitu. Heureudeung. Hey, mun geus maung. Teu karakter hayang. Udang jang udang. Alah, Bapak. Balik, Pak. Bahaya, Pak. Bahaya. Lain jelema eta, Pak, jin ifrit. Balik. Cek dewek balik cemar. Nanaonan make ieu eta teh kabogohna tinggal dibentukna kitu. Bapak teh kumaha teh? Eta teh adina Tarzan teh. Aye di leuweung beureun kabeungkeut beureunan. Balik yang sapanjang jalan soreang. Cakep. Moal weleh di aspalan. Cakep. Sapanjang acan ka sorang, moal weleh di akalan gede wae. Cakep. Meuli obat ka apotek. Jalana ka buah batu. Cakep. Boga sobat tukang lotek. Cakep. Huluna ka tinggang mutu. Buah semangka, buah kedongdong. Cakep. Buah mangga, buah manggis. Cakep. Itulah nama buah-buahan. Dilelebar ulah euy. Balik, Pak, balik, Pak. Balik. Geus boga kabogoh leuh. Jang, no, Pak. Kabogoh lain salaki. Heeh, sapanjang. Jalan soreang deui lain. Sapanjang janur kuning can melengkung di payuneun Dewi Setiaragen aya hak untuk memilikinya. Cai cie goblok lain cai. Tinggalikeun ku aing. Sok kaya nyaho. Aungul-ungul jeung awas saeng geus ayahnya. Cinggagah. Ye, Bapak, abdi di teungeul tutung. Bapak macan di teungeul geus tutung. Sok cinggagah. Sok cinggagah jang heuh. Dah, Bapak sia goblok ke Bapak maneh goblok teh. Ayo heuh. Hayu sia bro. Sok sia.
Bener saya teh ngalamar ka bogoh aing. Yeuh, sok. Kangaranan ka bogoh jan jadi pamajikan sia deuleu. Kurang ajar saya dipahan boy. Pak, kade pak. Cicing jang, cicing jang. Bagian aing nu ke patut mah. Pak, cicing. Kade pak, cicing darah biru. Cicing Raden. Pak, cicing. Eh, cek aing aja dong, goblok. Jadi aing katengeuh setan. Bina-bina teuing. Anjir, kuatan euy. Hebat lemah. Paingan anak aing tutung dulu teungleunana. Sok iya. Wih. Wow. Edan. Pak cicing jang, cicing jang. Cicing ucu. Iya, wih. Acang ayo. Anjir. Goblok euy. Rame. Kunjungilah beramai-ramai. Mari saksikan bersama. Kita tampilkan sebuah acara gembira buat Anda semua dalam acara ngadu jangkrik jeung entong. Anyer, edan gelutna Gusti Bagong. Sok. Aing boga neungeut ti kajauhan sia. Sok. Kurang ajar awas mah. Sok. Iya. Emang sia wungkul aing ge becus. Sok. Iya. Edan. Goblok aki-aki teh euy. Iya. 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 Gelut nanahaun. Pogo nama ke tamang. Teka hartinya kan. Teka harti kepala salaki. Anjir. Aing buka ajian gitu resepnya. Oh dengan itu kejauhan. Ayo tukang baso ngaliwat. Mang minta baso. Terus. Tapi bisa aku mali. Menang anyuk. Mung. Teka jauhan ku aing. Yadah. Pulau. Angguan baso nak bura-buran. Cokotan baso na kuah. Heuh datang mah mulungan lain mau. Paingan teh dijabah da kitu. Aya awewe geulis ngaliwat. Neng. Bogoh Kakang. Anjing ieu teh. Ngeraing kitu kompak di bonteu teh boteng bogoheun ka aing. Neng bogoh kan Kakang. Pasti ngomong nanti itu. Bener neng tebogo? Itu jangan tebogo. Awas neng. Kejauhan kau yang perasaan gun. Iya. Au. Foto kau yang. Jangan naon di foto. Dijen baligo kau yang. Cuman itu. Dijen baligo. Iya celoklah ini. Celoklah ini. Ala Pak, ayo Pak. Lawan Pak. Rasakan saya pena stiker sayang tumampara. Iya ini Raden Cakakin tiri di jamak kening Semar Badranaya. Leles lirekap ukai bunan lirekap pas kehujanan. Iya bang. Bari jeung aya nu ngablesat cahaya beureum kawang-awang tina waruga na ieu Cakakin tiri itu kaayaanan. Saker siap.
saja. Ay, ay, hudang, siah, hudang. Labina-bina teh, hudang. Alah, ampun Bapak Jumat. Kurang ajar, si goblok. Hutang pati barap pati, hutang hudang bayar benang aing di tengah ku siah tutung. Aing siap aing di tengah siah, tutung, awas. Yang ngejang, tijing pak, tuman pak. Hiji, dua, tiga, oh. Aisyah naon geuleuh ka aing goblok? Naon? Aing nu beunang. Aduh, punten dihaja. Udang sia goblok. Kurang ajar sia. Sia geus nyahina ka bapa aing. Dola tinggal eudeuk. Rasakeun sia. Sia ku aing. Hutang pati bayar pati, hutang urang bayar urang. Awas sia ku aing. Sia nu geus nyahina ka bapa aing. Awas ya, bodar. Naon aya akak? Wah, ngeceng goblok ka aing. Sia mah yang males goblok. Aduh. Kapangih coy. Kapangih modal, modal. Udang sia. Alah, ampun Mang Ronaldo, ampun. Kamina-mina teuing sia teh goblok. Sarua jeung nulungan anjing ka dempet aing tah. Kamina-mina teuing sia teh. Ampun Mang Ronaldo. Sia teh gede nih bolo. Ih, sia. Kamina-mina teuing. Ampun Mang Ronaldo. Ai sia kuat goblok sia teh. Kamina-mina teuing sia teh. Neh, awas sia. Ya, salam dari Binjai. Ampun Bapak Semar, ampun. Naonan sia teh? Sok cara ngomong naon sia kafir. Bina-bina teuing sia teh. Ampun Bapak Semar. Nuhun Bapak Semar. Engko ampun, engko nuhun naon sia teh? Naon sia mangke nuhun? Emangna bapak aing tukang ngabagi sembako? Naon maksudna? Upami teh aya Bapak Semar pangeutan abdi teh cilaka we Bapak Semar. Ditulungan tadi. Sanesna tadi Bapak Semar nu bieun nulungan abdi mah Bapak Semar. Naon? Upami Bapak Semar palay uninga. Salaresna mah abdi teh sanes sakarpanan Bapak Semar. Nah saha? Di si abdi teh nami teh Jaka Gintiri Bapak Semar. Jaka Gintiri. Sumuhun. Urusanana naon? Upami Bapak Semar palay uninga. Abdi teh salaresna mah Rayina Setia Ragen Bapak Semar. Rayina Setia Ragen. Sumuhun. Ah, Bapak mantok. Tingali adina kieu kumaha ceukna? Gaga ah. Pak kumaha cicing jang? Ieu teh Rayina Setia Ragen. Sumuhun abdi teh Bapak Semar Rayina Setia Ragen. Nah aja di dia. Abdi teh seolah-olah disapa kunu jadi bapak diusir Bapak Semar. Diusir ku bapak. Sumuhun. Naha? Salarisna mah bapak abdi teh kadang-kadang guyug bogoh kunu jadi lanceuk Bapak Semar. Bogoh ka lanceuk? Sumuhun Bapak Semar abdi teh bogoh ka si anjeuk Bapak Semar. Da abdi teh baheula mah henteu kieu banget teh Bapak Semar baheula mah henteu kieu biasa model jelema biasa. Tapi abdi teh dikutuk disupata kunu jadi bapak gara-gara abdi campelak kunu jadi kolot. Dikutuk ku bapak gara-gara campelak. Sumuhun. Pak, ampun abdi, Pak. Sieun mun si goblok. Sieun dikutuk. Pak, ampun abdi, Pak. Ulang ngutuk abdi, Pak. Moa jangan sekali-kali dicampelak dikutuk jadi tai kuy. Anjir cilaka euy.
Jadi anjeun teh dikutuk. Dikutuk gara-gara bogo kasih Aceh. Nah, make bogo? Duka tuh Bapak Semar dapun lancak teh karena di saya marakeun ieu teh. Di saya marakeun. Cemohon abdi teh kalepasan maehan raja duka ti mana hilap deui. Saeunggeusna eta raja maot teh Bapak Semar ngadang-ngadang abdi teh bogo kasih Aceh. Nepi ka dikutuk na kupun bapa jadi mami jadi kieu bapa jemar jemari nu bapa teng dikutuk abi ngeus eta kumaha. Si lain macan dikutuk geus kieu goblok sih teh. Atong kitu Pak, mi wes nuhun bapa nuhun nuhun. Bapa Semar nuhun bapa bapa meni kasep. Bapa yang kana raja sok abdi didukung. Nya paling dukung ka anak entog mah. Naon sia? Henteu panteu pun ampun. Hayang ter sia ku aing, ter naon terkutuk. Leuwih parah sia ter mah deuleu. Jadi anjeun teh rayina. Rayina Bapa Semar. Abdi teh diusir ku pun bapa tapi saparantosna ditengah ku Bapa Semar. Abdi teh bapa ngajak ku Bapa Semar teh ngandang-ngandang anu rasa cinta ka bogo ka si Aceh teh teu aya Bapa Semar. Anu aya mah geudeur geudung ieu mah bogo geuning geuning geuning. Tong dikutuk bapa abdi ulah. Kutuk bapa tuman da wala tong kitu da wala. Pak engar lagrageun kutukan bapa. Kutuk jadi emer tuh situ tuh. Jadi ayeuna mah teu bogo. Teu bogo, Bapa Semar nu aya mah ka duhung we abdi teh Bapa Semar. Nganuhunkeun ka Bapa Semar. Jadi eta Bapa Semar teh lah, rasih teh bade kasih karnu me. Sumuhun. Tah Bapa Semar? Naon? Salarasna mah eta saya marah teh teu acan ditutup. Naha? Apa abdi jago saya marah na geupan teu aya? Ya teh saya marah teh teu acan ditutup masih kena berlangsung. Abdi ayeuna eleh ku Bapa Semar. Berarti Bapa Semar bakal dikawinkeun jeung si Aceh. Yang? Hah? Waduh, panganten anyar diuk ngarendeng menang dangdan ye di renceng geus bet jang-jang tong nyanyi oh mam ngabapa mangga moa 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 nurut teh mah sieun si goblok tuh aya ka sieun teh ieu teh laras salira teh eh make jeung ngabohong abdi Bapa Semar mah ngabohong papanggih ka kakara teu nan untungna kang abdi. Laras ieu teh bener anjeun teh ieu teh laras salira teh bener bener Mang Ronaldo abdi mah demi Allah nuhun ieu teh laras laras. Ayo ting-ting. Upami Bapa Semar teh percanten, yuk urang ka nagara Sekar Nume ayeuna. Kumaha? Urang ka nagara Sekar Nume ayeuna hanyaho. Laras, sok urang buktoskeun. Tapi urusanana eta mah Bapa Semar we kapun bapa. Kitu? Iya. Sae-sae atuh sae-sae mangga. Hayo tuturkeun Bapa Semar abdi. Mangga, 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 mangga. Ayo Mang Ronaldo. Mangga, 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 mangga. Hayo buru-buru. Selamat gehel sukses Bapak anjir ora Bapak aing kawin deh Pak di mana kamarna Pak ku abi bolongan setan goblok setan hayang dikutuk untuk Bapak teunteu teunteu tah Pak lamun kitu mah kutuk ketuman. Hayu jang, hayu jang, hayu jang. Hayu. Ari minyak sungit tadi aya kene diinum ku si cepot. Jebur saya. Aing mah keukeuh da euy, kayakinan aing teh pasti kabayangkeun anak raja geulis di pehayang kitu pasti ditolak. Ah, bapak teh tempo peletna edan. Balet na edan ning aing nepi ka ieu jeung pamajikan. Da teu ka beuli atuh tirakatna di dinya mah. Nya. Wah, teu ka beuli kumaha. Ning wajah Jabrik anger kene kitu ning. Bade si Jabrik mah ieu buru-buru.